A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabud da'wad dammi wal qasamat. Iki kusuji kitab hal tetep ing dalem mertalakeun ngaku ngabunuh lan sumpah. Isdaradu ayu fasila dan syaratkeun apa yang tah merinci mud'il qatli ma yad'ihi barang kang aku ya mud'il qatli hu ing ma min amdin dan saking maha wa khata'in lan kaluluputan wal firadin lan lari mangijen wa syirkatin lan sesekuton. Fa in adlaqa maka lamun ngayutlakeun ya mud'il qatli istafsalahul qadi maka merinci ing ma safah al qadi panghulu wa qila lan den ucapakeun afala fadiyu'ridu anhu bentoaken ya qadi anhu saking mud'il qatli wa yu'inal mud'alih lan yantah nang tuaken ya mud'il qatli al mud'alih ingkang den dakwa apa alaihi ngatasi kang falau qala magalamun mujab ya mud'il qatli qatalahu ahaduhum mujab min lafal qatalahu ahaduhum matainihu ing maqtul sopa ahaduhum salah sawijine kaum atau nas la yahlibuhumul qadi maka waranana nyumpahum ing nas adawa kaum sabab al-qadi fil asahi ing dalem mungguh kaul asah wa wajriyani fi dawa ghasobin wa sariqatin wa itlafi lan lumaku iya karone wong loro mudda'i lan mudda'al fi dawa ghasobin ing dalem ngadakwa gosop wa sariqatin lan nyolong wa itlapin lan ngarusak wa itlapin lan ngarusak. Sateuacan urang neraskeun pangaosan urang bacakeun heula Fatihah murka hiji kanggo Haji Nur Syahid bin Haji Asmi bin Senat. Dua kanggo Hajah Mansarah binti Haji Aisyah kampung Kadusuk Kamulia Cikup. Kemudian Hajah Ka'am bin Haji Ali Hasan Doyong Murna bin Dulmanan Pandeglang. Terakhir untuk keluarga tokoh Mas Tabrani Haji Husaini Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kitab da'wad dami hiji kitab rek nerangkeun tentang pengakuan dam. Maksudna dam teh ngabunuh. Dibahasakeunana ku dam lantaran galibna ngabunuh eta sok ngancerkeun getih, ngucurkeun getih atawa ngamangpetkeun getih. Oge termasuk di jerona urusan sumpah. Iyalah ketentuan-ketentuan anu bakal diputuskeun ku seorang hakim terhadap pendakwa. Anu hakim teu meunang sambarangan mutuskeun tanpa diperinci heula. Teu meunang main hukum sambarangan. Komo hukum cek nafsu nama atau menghukumi sendiri. Diaturlah memeh dikenakeun ponis. Ieu aya penyidikan. Setelah terus diteliti, lamun memang bener pelaku tersebut nu ngadakwa, maka kakarak dihukuman, dikenakeun sanksi. Lamun Ki Zaid leungit motor, kemudian susar sasar neangan pelaku pamalinganana, Ki Zaid langsung ngalaporkeun ka polisi bahwa nu malingna adalah Ki Kholi. Eta teh Ki Zaid nu ngalaporkeun pelaku maling motor dirina adalah Khalid, kudu ngabogaan argumentasi, kudu ngabogaan dalil, ngabogaan kekuatan. Panggil ke Ki Khalidna, tanya Ki Zaidna. Zaid ngaranna lapor nu ngadakwa bahwa Khalid maling motor kaula. Sidiku polisi langsung diasupkeun ka kamar khususon ila ruhi. Zaid, ya, ini surat betul tanda tangan kamu bahwa kamu melapor kehilangan sebuah motor Beat. Betul. Biasa di jidah merenya itu bisa menyebut Beat banyak.
Lantas setelah itu kamu mendakwa bahwa pelakunya adalah Ki Khalid, betul? Betul. Berdasarkan apa kamu? Bahwa lapor dan pelaku malingnya adalah Khalid. Itu Pak, begitu saya ketemu dengan Khalid dia ngegerebek Pak. Apa itu ngegerebek? Dia langsung kaget lihat saya, langsung dia lari, saya kejar. Wah, karena dia mah cepet larinya, dulu kan dia mah pernah jadi atletis Pak. Iya balap lari tapi belum pernah menang sebetulnya, tapi kenceng larinya. Nah jadi nggak keuber sama saya. Jadi dengan demikian dia pasti pelakunya. Atau tuh bisa gitu. Panjang kur sebab kapanggih haju lumpat bahwanya na pelaku nah. Tapi tetap panggil mah panggil baik. Dalil kedua Pak, makanya saya menyangka bahwa yang melakukan maling motor saya adalah Khalid. Dia pakai serba hitam Pak, kaosnya hitam, petnya hitam, kacamatannya juga hitam, kemudian celananya juga hitam, sepatunya hitam. Kalau yang serba hitam begitu pasti maling Pak. Oh, di tempat pengajian juga kalau ada yang serba hitam gitu itu maling Pak. Aduh, cek polisi macam-macam bahasa. Ilah permasalahan seperti anu kudu diselesaikan, dibawa ke meja hijau, disidang seadil-adilna. Masya Allah. Ilah cerita maling. Cerita bahwa Ki Zaid melapor kepada polisi bahwa terjadi pembunuhan di rumah saya dan yang terbunuh adalah orang tua saya pribadi. Saya lapor kepada Bapak bahwa ayah saya terbunuh, yang melakukan pembunuhannya adalah Khalid. Wah, eta Khalid kudu diteangan ku polisi. Satungtung can kapanggih mah eta Khalid terus bae diteangan ku polisi. Wajib polisi neangan pelaku pembunuhan tersebut anu ngabunuh terhadap Bapak Ki Zaid anu bernama Umar. Terus polisi atuh pasti kapanggih ku polisi mah lantaran lah sapira negara urang leutik. Negara teh hiji aya kelurahanana, di kelurahan aya KTP, kemudian atuh kecamatan sakecamatan hanya beberapa belas kelurahan, kemudian sakabupaten sedengkeun polisi teh unggal kecamatan kan aya polsekna. Kemudian sakabupaten atau lamun sakabupaten, kemudian atuh saprovinsi, sapira provinsi, sabaraha kabupaten si provinsi. Di urang baik provinsi Banten hanya Tangerang, kemudian Tangerang bagi dua kota, kemudian Tangsel, tilu Serang, Pandeglang, Rengkas. Itu lain tuh mah. Oh kan? Ya Lebak kan itu sabaraha sih? Akan lah ya polisi-polisi, nah, masya Allah. Numantak lamun zaman kamari keur kula leutik aya anu kapalingan kebo langsung kapanggih ku polisi, aya anu kapalingan sapeda kapanggih ka jam tangan erloji budak santri leungit erlojina hanya beberapa hari beunang ku polisi kapanggih di Jakarta di tukang jam penadah. Dek penadah dek lain pokoknya mah dijual betaku itu pamalingan ke tukang jam kapagi mah nyaan mah sebab di tahun bangsa 70-an kaditu mah polisi teh ikhlas lillahi ta'ala, Allahu akbar. Kuari sakilobana jaringan HP, telepon, internet dan lain sebagainya.
Caranggih luar biasa, tapi pelaku pamalingan motor hampir 60% teu kapanggih, 40% aya nu kapanggih, malah diciutkeun 20% lah nu kapanggih, 80%. Coba eta teh kumaha ieu lalakonna ieu di negara Indonesia, mentak sakapeung mah kulah hayang jadi kapolda aja sat. Aing lah dirajit-rajitkeun gua aing pamalingan. Ya Allah ya Rabb. Sakieu dahsyatna soal pembunuhan. Laporan geus ka Polsek. Bahkan geus datang ka Polres. Tetapi eta aneh jasa polisi lamun teu dibere uang bensin bae ngajedog. Sia nyaho ngajedog. Ngajedog teh bahasa India. Eta teh dek leumpang si polisi tangkorakna gob. Sia tah nu neruskeun tah. Sababaraha kali di Kecamatan Pasar Kemis, di Kecamatan Sepatan terjadi pembunuhan, laporan kakaulangan sakadar menta duana, menta cai sapira cai bere bila perlu simreh waing sia. Ya dah geus lapor geus. Tapi ternyata eueuh hasilan teu kapanggih pelakuna. Kukula ditanya lapor haju diberi duit henteu datang ke kiamat sia moal kajen kumaha ge. Oh etalah urang hirup kuari di negara Indonesia, hukumna demokrasi, pelaksanaanana seperti eta. Masya Allah karim. Jadi lamun urang ngungkap permasalahan kasus-kasus anu aya di Indonesia nu urang nyaho teu selesai, numpuk permasalahan. Masya Allah kan. Kadang unik permasalahan leutik jadi gede, permasalahan gede jadi leutik, bahkan dikabur-kaburkeun permasalahan teh. Iyalah Indonesia. Lain bae Indonesia nu di negara maka aturan demokrasi hak asasi manusia ham kieu bae di mamana ge. Jadi neangan keadilan moal kapanggih kajen ku kumaha ge. Temantak dikarikaturkeun ku Gus Dur aya seorang raja eta hebat jasa pohara siun kabeh ka eta raja. Setiap bulan kunjungannya ka kabupaten mun kuari. Cuman eta raja teh ngomongna sakieu doang. Asal aya nu teresep bae. Boh ka bawahanana rangkaian kerajaan atawa ka geng-geng atawa ka penegak-penegak agama panggil bae ku raja. Bahasana sakieu teh raja teh ayeuna. Kamu tahu dengan keadilan saya atau kekejaman saya? Tahu enggak kamu bahwa saya ini kejam atau adil? Kalau kamu mengatakan adil, akan saya bunuh dengan cara yang adil. Kalau kamu mengatakan bahwa saya kejam, akan saya bunuh dengan cara yang kejam. Mana teh hese ngejawab na kos itu. Sia jasa betapa raja. Saya tak Gus Dur ngomong kos gitu. Inilah di Indonesia ternyata keur zaman Soeharto teh ngomong kos gitu wanian jasa tak Gus Dur. Hebat jasa. Katakan saya ini adil atau kejam. Kalau saya adil, akan saya bunuh dengan seadil-adilnya. Cara membunuhnya adil. Kalau saya kejam, engkau akan saya bunuh dengan cara yang kejam. Jawab, saya ini adil atau kejam? Duh kumaha jawabna? Kerok. Wani eta Gus Dur ngomong kos gitu. Sekarang tinggal kenangan dengan Gus Dur.
tidak yang nyulunah nyeleneh di negara dekumaha tadekumaha orang informasi akurat. NU tinggal NU, PKB tinggal PKB, ngusruk kabeh. Saha memberikan informasi akurat tentang politik, tentang perekonomian, tentang kejadian-kejadian. Cemoohkan Gus Dur. Orang yang mencemooh Gus Dur saja rindu dengan statement-statement politiknya. Kuarinya nenggeus saya di alam nu itu gali deui kuari tulang negena keluar. Sedek saha anu mencairkan permasalahan teu pernah. Urang mah carita KKN bae rame jasa pan Gus Dur mah. Atuh KKN Soeharto mah kitu, KKN atuh Habibie mah kitu. Praknya nyebutkeun KKN Megawati juga KKN. Marah pun Megawati, maksudnya kayak Kudanil ceukna. Megawati seriban. Maksud tetap nanya Megawati, maksudnya kayak Kudanil itu apa? Kudanil itu kan nggak pernah ngomong, diem ngerendem aja. Nah ini wakil saya Megawati ini KKN kayak Kudanil, diem aja saja. Nah kayak itu kayak Kudanil aja, nggak pernah banyak ngomong tapi nyeruduk terus. Bisa anda Gus Dur, susah wani coba. Orang cuma kuari ulangan-ulangan. Kayak tadi akan bahasa lain lalagaan lamun ku urang diamati jaheuh. Bisaan Gus Dur. Jawab saya ini adil apa kejam. Tapi tetap dek dibunuh wae. Kan kerok eta urusan. Eta ieu permasalahan dakwah dam wal qasam. Ya Allah, ya Rabbi. Nu mantak diayakeun presiden, diayakeun menteri sesuai jeung kebutuhan. Menteri luar negeri, menteri dalam negeri, menteri pertahanan dalam dan luar negeri, menteri sosial, menteri kelautan, kedaratan, kahiberan, macam-macam menteri. Di zaman Soeharto bakar da kebingungan nyeun porsi menteri, datang ke aya menteri luar biasa segala. Lawan sababna jang urusan sementara nyana nyogok geus gede jasa ka Pak Harto. Nyogokna geus gede, porsi kementerian geus eueuh, dijadikeun menteri naon ku aing. Lantaran ditejadikeun menteri sogokanana geus gede dengan perjanjian nu luar biasa, dijadikeun menteri geus eueuh, porsina dijadikeun menteri luar biasa. Debat negara kos gitu deh urusan rakyat apa lain. Ayo coba di zaman Pak Harto kos kitu, di zaman Pak Harto bae geus kos kitu komo kadieuna ma min zamanin illa ba'dahu syarrun. Teu aya hiji zaman kecuali sanggeusna leuwih jahat, leuwih goreng, ulah diharapkeun sabada Gus Dur bakal bagus, sabada kitu SBY bakal leuwih bagus, sabada kuari leuwih bagus, ulah diharap. Mantak maning memperbaiki diri orang, mendekatkan diri ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu mantak diayakeun pamimpin soteh jang urusan rakyat, kapanggih keadilan, kejujuran. Abeh rakyat teh bisa meluapkan aspirasi. Dibere wadah jang supaya dicairkan permasalahan teh DPR ngaranna ge Dewan Perwakilan Rakyat. Asa ngeunaheun urang lamun ngabahas tentang rakyat jeung DPR nang urang milih partayna aya partai kuning tai, aya partai hejo dan lain sebagainya. Sama seuri kuning tai tuh maksudna eta deka mana orang meluapkan aspirasi di sebenarnya silakan. Deka petilu nu kuari keur acak-acakan, deka PKB nu kuari keur sakit hati, deka PDI nu nyurudug bae, apakah deka Golkar anu konengna koneng ketai-taian, deka mana hayu coba sia silakan. Emang kos karari itu emang alecreg atau jadi luhur negara ribut.
kuari bae urusan kahandap di pendidikan SD diterapkan SMP supaya ulah lari ibu rapih dan lain sebagainya. Kurikulum naga bakal diganti melalui pemantauan Australia dan lain sebagainya supaya rapi rapi kumaha di luhur namain jotos atau contohan bae sih ku di luhur budak sapira budak SD sapira budak SMP ya mun jeung aing didagorkeun huluna ku aing sia teu pajar aing bener bae yes tadi negara ya mantak aya presiden yang melaksanakan ranting na kahandap geus mah aya menteri-menterina aya gubernur aya bupati aya camat kahandapna aya alura pertahanan dalam negeri politik polisi pertahanan luar negeri ya abri. Luar biasa aya kitu naon angkatan darat angkatan laut dan lain sebagainya ijang naon jang rakyat ieu teh supaya rakyat teh tenang tentrem anu bergerak di perdagangan supaya dagangna bararagus maksudna kan gitu supaya ara runtung anu bergerak di pertanian supaya taniana hararebat supaya ara runtung anu bergerak di berbagai-bagai misalnya kesehatan supaya ngarareunaheun nu bergerak di berbagai-bagai naon ieu ya properti supaya ngeunaheun ieu dilindungi ku pemerintah tak eta maksud aya pamarentah teh kos kitu kan ngeunaheun ka hate urang kami atuh milih atuh aya kos kitu mah pilih atuh kami wadahna cek DPR engke ku kami digodog diangsongkeun lah engke ka pemerintah sebagai eksekutif nyanalah anu bakal ngalaksanakeun cak pemerintah kami tersep jasa di negara kami aya jalan rogreg kami teu betah aya jalan teu bagus kami izin jasa ka rakyat lantaran rakyat eta pajak terus bayar tapi jalan teu bagus kami ieu izin jadi bupati izin jadi camat diantepkeun jalan teresep kami mata jalan jore teh teresep aing izin make kenong di dieu goblok teh kos kitu tah maksud pamarentah teh kos kitu tah eta Masya Allah kari tenang cek jana rakyat kami nungurusan jamaneh mah terus bae mayar pajak bulan hari bakal ditaekeun di BBM tenangnya tuh kan ngeunaheun urang aya nungurusan besi aya kesenjangan laporlah ke DPR olahlah di DPR caca laporkeun ku hari hasilna teh ka pemerintah di daerah bupati di provinsi gubernur engke bakal turun keputusan anak kan ngeunaheun nu mantak wajiblah memilih DPR lantaran DPR jang ngelola urusan kebutuhan masyarakat engke dilaksanakeun ku pemerintah kan ngeunaheun kan kitu tati sasana kana ceuli kana jajantung perasaan asa urang boga abah asa boga kolot urang teh bakal ngareunaheun prak bek kanyataanana geus sabaraha tahun urang milih bupati Jalan Pasar Kemis Kajati can nyorang rapi geus sabaraha tahun orang milih bupati di Pasar Kemis datang ka Cikupa Ambalaya geus sabat tarolah tama sapira daerah ieu Tangerang Banten kaditu hayang urang ngeunaheun be ulah ngarem ngeng nyaho nabrak bae teu pernah bagus atut ku atutna rano ku ranona iraha ieu iraha bego aing menyampaikan aspirasi sia ya nah ieu keur carita dakwah damwal kosama laporkeun ku urang pejabat mana nu kurang ngajar urang ajar laporkeun ku urang tikem habak iya lantaran demokrasi manu berkuasa adalah rakyat pemerintah aja melaksanakan kahayang rakyat nu mantap dipilih lagi ku rakyat naik ku rakyat turun ku rakyat kudu nama kos kitu urang ge tah sabenerna mah lamun demokrasi mah jeung pamajikan ge naik da urang kanyana jeung turunna kumaha cak pamajikan
Eta demokrasi sebenarnya eta. Saya maju ke mana bae ngomong teh macem-macem bae. Tuh, iya mah hese ieu permasalahan teh lain lalagaan sebab ieu mah lain jang urang. Jang saya, jang kodi, jang jaksa, jang hakim untuk memutuskan teu meunang sambarangan memponis memutuskan andai kata aya anu terbunuh panggil pelakuna ulah langsung dihukumi tetap kudu diperinci heula iya atau tidak. Ngebantak polisi perlu BB teh lain BlackBerry sih mah kadinya bae barang bukti. Iya kudu diayakeun barang bukti lamun ngabunuh mun teu langsung dipoto atau aya saksi golok namana pesona mana kan laporan ke polisi kan polisi mah duduk manis nya nama di kantor teh nyaho saha pelakuna nu neuleukeun di lapangan siap henteu nyana dijadikeun saksi barang buktina naon na ieu lah engke bakal diadili seadil-adilna melalui hukum Al-Qur'anul Karim. Lamun mutuskeun hukum lain make Al-Qur'an wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul khasirun faulaika humul kafirun. Jelema nu mutuskeun hukum lain make Al-Qur'anul Karim rugi jaga di akhiratna kafirnya na asupna. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Tuh urang kamari nyaritakeun tentang jinayah, tentang kisos. Anu hukum-hukum geus dijelaskeun. Motif daripada pembunuhan aya anu sengaja, motif dari pembunuhan teh aya anu kesalahan, motif pembunuhan teh aya anu semi ngahaja. Dalam penganiayaan terhadap orang lain aya anu memang dibunuh selesai urusanana nyawana, aya anu sakadar celina, aya anu sakadar matana, anu sakadar bibirna, letahna, leungeunna, sukuna, sirahna geus diatur ngaran-ngaranna. Ketika seseorang melukai kepala, kedalaman lukana sabaraha geus diatur kamari ku urang. Waduh lamun balikan deui ka handap geus angel jasa geus. Eueuh ingat hiji-hiji aja. Wari lamun ulangan amun bisa 10 bae balik pun teu bisa ulah balik moal barali kabeh. Bingung aing mah mere daharna ieu ka jeung guru. Ieu nu inget hiji-hiji acan dua-dua. Masyaallah karim. Tatu-tatu anu kamari geus dicaritakeun na ieu teh nu bakal dikenakeun hukum ku jaksa ku hakim ketika menganiaya mata, ketika menganiaya hidung, ketika menganiaya ceuli, ketika menganiaya beuteung, ketika menganiaya leungeun. Kemudian leungeun ge aya nu saramo doang, aya nu 5 ramo, aya nu datang ka dieu, aya nu datang ka dieu. Ieu hukum-hukumna geus dijelaskeun ngan ku ari mah endeuh kajelaskeun saha pelakuna sameme diponisnya anak pelaku kudu dirinci heula. Teu meunang sambarangan. Masya Allah. Urang keur Lembang kapanggih jeung hiji jelema jeje teh mah sendal aing dipake kunyana. Laporkeun ku aing ke polisi. Laporkeun ku urang nya dipanggil. Ajunyana kapan teu senang? Ye enak aja. Main lapor-laporin aja. Emangnya dia cuma dia yang punya sendal gini tuh saya juga gablek. Waduh. Polisi gak bingung apa itu gablek. Kayaknya kayak dia aja yang punya, nggak bisa kan adu kekuatan argumentasi dalil. Iya nu ngalaporkeun bahwa eta teh sendal naon sia kekuatan dalilna bahwa eta teh sendal sia. Hayo ieu bahwa maneh teh ngaku lain sendalnya bahwa ieu teh sendal maneh naon deui dalilna. Adu argumentasi, adu kekuatan mana nu paling kuat iyalah engke diputus ku hakim. Masya Allah nu mantak ieu mah lain lalawora ngaji teh hese. Sebenarnya itu kudu diaji mah jalain pagawean urang.
teu kudu mantak hee sebagai mau masalah. Nggak masalah ya mah ngarokok, ngopi. Cek nu di luar ge teu kudu dibejan teh mah. Ya kali mah euker, eta aya euker mah geus benih mati bae terus geus. Ya jadi dua permasalahan hiji dek nyaritakeun tentang ngaku ngabunuh. Nomor kedua, pengakuan tersebut kan perlu dalil-dalil di jerona aya sumpah, maka dek dicaritakeun tentang persumpahan. Sumpah ya Allah ya Rabbi. Urusan tentang dakwaan tersebut ia bakal terjadi genap syarat, bisa diterima pengajuan seseorang, laporan seseorang ka polisi, nuku polisi dipanggil diserahkeun kana boga hukum yakni hakim, sidang. Di persidangan bisa divonis setelah aya genep syarat. Masya Allah. Yusaratu ayu fasila ma yad'ihi. Nomor kahiji syarat nomor kahiji ayu fasila kudu ngajelaskeun jelema anu ngaku ngabunuh ma yad'i kana kalakuan nukunyana di aku, pembunuhan nukunyana di aku kudu dirinci. Min amdin nyaeta ngahaja, khotoin kesalahan, infirodin sorangan, syirkatin babarengan. Panggil Khalid kuari jelema anu dipanggil ku kejaksaan dengan kasus bahwa Khalid melakukan pembunuhan terhadap Umar. Pendakwa adalah Zaid, pelapor. Maka Ki Khalid panggil ku jaksa, diinterogasi, ditanya. Pertanyaan pertama ayu fasila ma yad'i, menjelaskan secara rinci tentang pembunuhan nukunyana dilakukan. Maka setelah bahwa Khalid benar-benar pelaku dari pembunuhan yang bernama Umar, numantak memang nyana bener ieu teh sebagai pelaku lantaran geus aya tanda-tanda nu kuat, argumentasi nu kuat, aya barang buktina, saksi na aya. Maka jelaslah bahwa Khalid adalah pelaku pembunuhan terhadap Umar dengan barang bukti pisau taranghau. Oh, udah pisau taranghau. Udah kuari batu jauh pisau taranghau kos kumaha. Nyeri eta dibunuh ku pisau taranghau mah. Bo, lantaran jadi tarang teh lain jelema bae orang hau ge tarangan. Budak kuari batu jauhan budak kuari. Budak kuari mah teu nyahoeun hau lantaran masak nage kuari mah atuh di kitu naon ngaranna? Magicom. Kosmos, batu bara. Waduh. Tak iya setelah bahwa bener
Cek jaksa, pelaku pembunuhan terhadap Bapak Umar adalah Khalid. Geus sama jelas pelakuna. Hiji memang aya barang bukti pisau, nomor kedua aya saksi-saksi. Kuatlah pelaku adalah Khalid. Nah kuari mah geus jelas, tinggalkan diponis ya. Karena memang ia Khalid adalah membunuh terhadap Umar. Motif pembunuhan anak kudu dijelaskan. Syarat nomor kahiji ayu fasila mayadai, merinci secara beber tentang pembunuhan nu dilakukan ku manehanana min amden. Apakah aya unsur kesengajaan ngabunuh Ki Khalid terhadap Umar? Apakah memang ieu pembunuhan teh khoto kesalahan teu maksud ngabunuh Umar, atau memang ieu teh sibih amdin jeung ngabunuhna teh bener-bener sorangan atau babarengan sabaraha urang? Kudu dijelaskeun ku Ki Khalid, tanya ku jaksa. Lantaran ieu jaksa kan hendak memutuskan hukum beusi salah. Lamun salah engke kan pengadilan terakhir di Rabbul Jalil. Jaga dia yaumul kiamah. Wah, ujianana nu puang. Berat tak jaga dia yaumul kiamah adalah jaksa jeung hakim. Eta mangke di akhiratna sarua jeung diturihan. Diturihan kesiksaanana, sanggeus diturihan make pesotra. Engke ditendenan kadinya kunana set aju dibelem diturih deui disebutna hukum picis dikeset cakangjing Nabi percis kos embe dikeset bae ke di akhirat. Hakim jeung jaksa mah keset mangkaning lain paeh embe onam dikeset kan paeh. Mbe onam dikeset kan munding onam kan paeh geus dipencit ieu mah hirup-hirup kan dikeset ku malaikat diturihan dia lain maksud ngeset teh pan siksa ieu terus teu bisa ngomong ku kumaha disaksian ku bang juta-juta manusia kos kitulah siksaan terhadap pemutus hukum ketika mutuskeun hukumna sakadaek sakahayang henteu akur jeung Al-Qur'anul Karim. Kos di Indonesia, hakim-hakim di Indonesia, jaksa-jaksa di Indonesia lamun nyana henteu tobat atuh geus di akhiratna bakal dikeset ku malaikat. Hirup-hirup dikeset. Teh geus beres dikeset diterapkeun deui ka awakna. Ge keset deui, ke dituriha, ke diterapkeun deui. Awak kurang kulit urang ieu katedal saeutik bae saking nyerina ieu mah dikeset hirup-hirup teh geus beres ditapalkeun teh. Masya Allah karim. Sakaratna ku Kangjeng Nabi dijelaskeun hakim jeung jaksa mah percis okos adu dipencit make peso mintul. Kos gitulah dipencit digodot make peso mintul. Ai raheut maraheut tapi kan teu daekeun tandes. Tah kos gitulah bangsa hakim nu urusan-urusan jeung hukum teh seperti eta. Asal ngahukuman nu lain make Al-Qur'an geus kos kitu bae. Masyaallah nu mantap kadang-kadang masieun urang teh. Rempan satu sisi orang butuh penegak hukum, di sisi lain saha nu bisa negakkeun hukum. Boro-boro urusan-urusan kitu sogok-sogokanana ieu urusan hukum na ge geus kaluar ti aturan. Masyaallah mun inget kadinya hirup di dunia mangkaning moal kebal tinggal salengkah deui urang bakal pararidah ka alam itu alam anu terus urang diuntit ku amal urang mimilu we ka urang bagus kadeuleu bagusna goreng kadeuleu goreng nu milung ke di alam barzah datang ka alam akhirat teh iwal ti amal urang kadeuleu ku urang sorangan amal hade jeung gorengna na ieu sing hararade ieu
kurang lamun inget kadija rempan biasa sih. Staratu disyaratkan layu pasila ngajelaskan secara rinci jelema anu ngaku ngabunuh pelaku pembunuhan setelah diinterogasi diadili nyana bener geus ngaku bahwa nyana ngalakukeun kuari kudu ngajelaskeun tentang motif pembunuhan anak apakah memang ngahaja engke kan hukum kumaha mun ngabunuh ngahaja keputusan hukum sanksi apakah memang ieu kasalahan atau memang ngabunuhna sorangan kan beda engke apakah ngabunuhna sirka rejengan iyalah kudu ngajelaskeun pelaku pembunuhan tersebut di hareupeun jaksa. Masya Allah. Fa inat laka maka lamun nyana ngayatlakeun teu merinci tentang motif pembunuhan anak maka istafsalahul qadi pentak keterangan serinci-rincina ku qadi lamun nyana can ngejelaskeun tentang rincian-rincian motif pembunuhan anu dilakukan kumanehanana terhadap Umar maka jaksa harus minta sedetail mungkin tentang motif tersebut. Andai kata hari itu tidak bisa memberikan penerangan secara rinci pendek besok mulai diadili deui isukna can ngejelaskeun tentang motif pembunuhan secara rinci tangguhkeun deui sampai 2 hari istafsalahul qadi. Masya Allah sampai nyana bisa ngajelaskeun tentang motif pembunuhan. Wakila cek sakal may yuridu anhu nembongkeunlah qadi terhadap pelaku pembunuhan bisa make pancingan-pancingan kos gitulah tentang jaksa tentang hakim geus jana malantaran memang silatna teh menang sakola lidah teh bisaan hakim cara memancingna cara nyampeikeun anak anu tatadina teu ngaku jadi ngaku anu tatadina endek ngaku jadi henteu ieulah jaksa kapinteranana memangnya nama kan sakola kan silat teh aya silat kitu leungeun awak aya silat lidahnya nama lidah pakai silat nu mantak etalah engke nu bakal kitu diadili seadil-adilna di hareupeun Allah lantaran nyana ngulinkeun lidah iya jadi tidak jadi iya bener jadi salah jadi bener wah bangsa pengacara advokat bangsa nu kaskarar itu tamah rombongan keseteun malaikat tamah ya Allah ya Rabbi tahir nomor kahiji kudu merinci mayadda'ihi sampai kanyana ngajelaskeun tentang motif lamun memang engke dijelaskeun bahwa nyana ngabunuhna sengaja berarti aya perencanaan wah berarti menggeus luar biasa engke sangsina kena gedena satu perencanaan kedua kesengajaanana nyana geus kajelaskeun itu tinggal saksina nu kamari sanksi lamun memang motif pembunuhanana khoto ieu mah kasalahan sangsina engke kumaha kemudian nyana ditanya ieu ngabunuhna sorangan nyana geus bisa ngajelaskeun kenakeun sanksi sakumaha kamari lamun nyana ngajelaskeun bahwa motif pembunuhanana ieu adalah babarengan sabaraha urang nyana babarenganana mungkin 2an mungkin 3an mungkin 4an sabaraha urang nyana kudu ngajelaskeun nu mantak boro-boro ngabunuh maling benang hiji benang kabeh benang si Edi maling besi di pabrik benang sapeting aja ditanya ke polisi jadi
Kamu nyolong sendiri apa berdua cicing bae? Kamu sendiri apa berdua apa bertiga sih? Cicing bae. Sendiri apa berdua bertiga? Jiwir ku polisi. Nah, ayo ngaku kamu. Sendiri apa berdua? Hah? Nih kuping kamu copot nih. Biarin sampai copot aja. Jangan begitu cek polisi, ntar gua goreng lo kuping lo. Kalau copot kan ntar digoreng kayak kuping kambing. Ayo ngaku. Polisi tuh bisa ngaku berdua apa? Masih apa? Sama anak bapak. Yang bener lu ah. Macam-macam aja lu. Udah jangan dikembangin lah kalau gitu pada. Sial polisi aja junggesan udah keluar dah lah. Yang bahaya yang berat ini mau begini mah tuh. Aduh kayak garembet 2 3 4 5 benar. Kos gitulah cerita soal ngebunuh ketika nyana rejengan, maka memeh aya kabeh pelaku tersebut ulah waka diponis. Fa in atlaqo istafsalahul qadi, beri pengarahan supaya nyana ngaku rincianana terus ku qadi ku jaksa terus supaya nyana timbul pengakuanana. Ieu nomor kahiji. Nomor kedua, wallahu a'lam bishawab.